ngobrolkan faidah-faidah nu mangpaat urusan dunya anu diobrolkan teh kariweuh. Cek salakin atuh nyeumeul awak cenah sugan ka si Nyai, ka Adi sugan dibere pan gemukeun. Geus kitu eureup we sare, atuh keur sare sugan ngimpi salawatan, ngimpi silaturahmi, henteu keur sareana ge ngimpi ngemean urug ge keur sareana teh. Ngimpi di udag-udag nu nagih keur sareana teh. Terus kahirupanna teh di pinuhan ku karibu keur HS-HS eta ngimpi di udag-udag anjing edan naon keur sareana teh. Ngimpi karibu. Ternyata ieu dawuhan Allah bukti mun ditapakuran ku urang. Jaman untuk maksakan ibadah kalau seperti itu gambaran kehidupan. Coba anu sok ngarajin, sok ibadah maksakan. Saranang hirup nanti. Ya. Atau barungah, kanun sok ngarajin. Atau komo, atau jamaah apa Ustaz Arif. Atau otong ditanya. Jamaah apa Ustaz Arif, jangan ditanya. Soal ngaji mengeredul kabeh gitu. Aing sebunga Sri Puji. Tah gitu. Jadi kudu kumaha cenah ibadah teh paksakeun. Buana sabar hiji? Dua. Naon untungna teh? Beunghar hate kadua. Sebarkeun rezeki. Tapi lamun ibadah sakasampeurna, teu maksakeun ibadah, sadayakna dina ibadah teu mentingkeun Allah rek nyingsa sabaraha perkara. Dua hiji. Hate pinuhan ku kasangsaran susah we hate nepi ka mana lagi. Kedua, kedua hirup nya anu sayang geusana teh dua hirupna ditungkulkeun ku karipuh hartos ibu nya geus geus ka harti mah naon deui nang ngaji anu penting mah asal ka harti ngaji mah asal ka harti eta abdi ibu-ibu baheula di pasantren diburukan ku guru kieu cek guru teh maneh mun ngaji jeung jamaah tanya kahartos acan, mun jamaah ngajawab kahartos, mun geus ngajawab itu buru-buru eureun. Mengpeung kaharti bisi parohoeun deui. Tah ibu-ibu ditanya bu kahartos, insyaallah berarti geus kaharti mata kitu ge. Buru-buru eureun. Pilihan. Tah bayana ge lain pilihan Mang Nana ieu mah. Geujeung pilihan Nana, dawuh Mang Nana ge. Nah ibu-ibu baru da KSN sakadap deui bulan Januari bade mayunan milad. Ya ayat cai. Anu alhamdulillah terus dibacaan ribuan solawat di majelis KSN tiap solawatan bilih priyogi mangga ke kantuna aya budak santri. Januari bade mayunan milad bilih priyogi alhamdulillah barokah tina istiqomah kamari ya urang kebon cau sipah mungkul. Uga longeng eta manikeun cai solawat garing eta ibu. Terus anu mak-mak anu geus kariput tanya. Eh gue nato can angus orang ngomong sih. Disi banget kan. Pilih periyogi. Ya ayah santri mana baru datang. Tapi pilih periyogi. Iya jahir. Ini KSN komunitas salawat dari ya. Insya Allah di Milan ke opat. Pada Januari melainkan gitu, ya, anu dipimpin musim kuring, pilih periyogi, maka ya kita kajamah kita. Sekap saat itu, langsung doa, kan? Orang tutup berdoa. Minallama ya rabba'ana min sunna rahman rahim, alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan ya tama'inu biha qalbi, wa tanfa'u biha ulumi, wa taqdi biha hawaiji. وترفع بها درجاتي وتهدي بها قومي وتخلص بها قلبي وتلهمني بها علوم لدني وتكرمني بها بالسعادة والكرامة مع ذريتي وتكسر بها أموالي وأصحابي وتلاميذي وأسمائي وأضيافي وترزقني اللهم دام نعمتك دام رحمتك دام رضوانك وصلي وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه كما خلقت ورزقت وأمت وأحييت ila yamitu subul gazwaina walhamdulillahi rabbil alamin sabi wa sallam walhamdulillahi rabbil alamin al-fatiha rabbil alamin ar-rahman ar-rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim
صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بفضلك اللهم وفقنا لما ترضى السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.